kasur kurang. Abang mungkin di pangku, pada nganteran deh di pangku simut, di simutan biasa pangku kadi itu. Kunyi itu. Ansa pada ti barang mah sok itu. Kalau ti kada ngainah mesti baju anu di sini eta. Buuk ngawiwing ka geuning bagus cung. Kutah di gunulan. Sadia. Mana sana mah? Mambah.